sombong sambil Dursasana anu ngabogaan aji belut putih menang ngulik ti leutik ngotek tak ti budak dek digunakeun dina mangsa kiwari bisa newak aing dina harti disemak wae sanajan pasukan geus carang dulur lapur baraya beak famili leungit persakaking masing pati itu makanin perlaya tapi mau ngurangan karena kasumangetan aing kurang aja ayo sejumlah pasukan kebal lumayan naik dikirimkeun di negara Setragana Mayit nyaeta pikeun mantuan ka pihak Kurawa lumayan anak pamajikan bisa ditinggalan bari jeung rek ngorbankeun jiwa raga aing teu kitu kumaha untung aing ditulungan oge sabab anu cika budak teh hayang motor muka dua hayang laptop muka tilu hayang boga moda cenah rek ngabengkel anu kaopat mah anu awewe cita-citana luhur hayang jadi hostess sakola naon aya hostess aing can ngarti nepi ka kiwari oge aing geus ninggalkeun nu di imah harta mah aing paduli teuing bae oge dek mantuan Kurawa deuleu pasukan ti negara Setragana Mayit sika pedang tangsid gana beritar rasa panah limpung ayo ulah sungkan bibilasan lain kena gininya sanajan tukang kenang tukang baso tadina tersangka dari cuaca pindah merentinat ngijih tadina jadi halodo tukang kenang gering katuruk-turuk tadi geningan sound system ngejekuk untung anu kagungan panggung kagungan iya mixer rupa-rupanya ungat tempat yang beda-beda tersangka tukang kenang kahalodohan mata kejet eta teh tukang kenang tadinya nyeri teh kubu potonganana cing tabah we majah mana dah gede milik pepotongan maneh teh meunang kena buru ai teh jeung seni hirup teh meuni teh nyeni asa dahar teu make uyah nu matak dina rekak saparipola tepek kudu nincak kana patokan heuh sakitu hirup di dunya mah kumaha we sangkasana sakitu hirup di dunya naon deui atuh lintang ti kudu nyenangkeun diri sorangan heuh bisi pang-pang nama bisi paeh aing geus kasorang mah aing ngiga teu naon
aya bosenna geuning jelema nya doakeun sia sing burut kurang ajar ayo pasukan sanajan bejana pilawanan urang teh anu ngaran si Bemo ai Bemo teh cenah Pandawa nu kadua jangkung gede ai dirampok mawa moal kuat ku aing nya ge badag heuh tuturkeun aing buru-buru ieu Iskandar aya harga hirup teh masih waspada sakan temang kitu gerak lahir sehat mati larang si kamu ya mung sangsara lakalan baringan agendong kemana-mana nah teteh kopi Thailand anak-anakan dengan mimilu naon make segala nah hari aing kudu mamawa ucing ikan kainungna atuh hah ikan kainungna paninungna maot maot inungna teh nah bawa kunaon pan ngaramet dina cai dina sawah anu pinuh ku cai cek aing teh montong ai gede kana cai matong diramet da teu ngagugu aing ngaramet teu make celana jero atuh lentah teh aya meureun 17 mah dina bobogaanana numpuk we nyocok baru kana liang cai meureun dilaanan teh ku aing eta lentah tina sagede-gede rokok meureun tadina jadi sagede-gede inung suku meureun beakeun getih pamajikan aing teh leuleus sepak dari gotong teh ceplok ke ku aing di dudutan eta lentah meunang 17 aing nu kada 18 mah pageuh keneh di dudutnya ku aing da pegang keneh wah diguntingnya ku aing ai jerit teh pamajikan ngambek lain lentah
anjing. Nah Aisyah teh wau. Wa ilaha illallah dulu. Padahal aing teh minang nempo jadi aduh ampun. Eta ku sari maaf jeung lenta. Sarua tutung. Maot we. Asa dosa aing. Lumatak aingnya angka anak teh kitu. Abah, naon? Ari emak teh ka mana, Abah? Maot. Ai maot teh naon? Maot teh dicana ku Allah. Oh jadi Allah bogoheun ka emak. Siapa? Urang ka Allah atuh ieu ah. Dek nanahaon sia teh? Urang ka emak. Da Allah teh supir elep. Allah teh nu nyiptakeun urang. Sia teh. Dan kayaknya bakal katuturkeun ku urang. Abah, ujang hayang disunatan, Bah. Oke, geus boga duit. Da lain ku duit nyunatan mah ku peso. Pan anu nyunatan teh bener kudu diburuhan ku Abah teh. Atuh ku Abah keulotna. Teu bisa diajar. Geus kolot kitu eueuh ka becus. Nah, anak-anakan ampun aing. Kayak ngadaguan ti Pak Haji Bang Sulaksana juga aya Jonathan Masa. Ujang teh Abah geus disunatan teh hayang ngaji Abah. Alus. Hayangnya huruf hijaiyah. Hayang tamat. Huruf hijaiyah teh alif ba ta sa nu kitu. Ai alif teh naon? Ai alif teh bisa dibaca a, i, u. Lamun hayang jadi a teh dijabar. Lamun hayang jadi i meureun dijateng. Atawa dikaltim. Alif jabar a, tuh sok Abah bacana. Alif JRI, alif PSU, A, I, U. Tak itu. Abah bisa aja. B jabar ba, B JRB, B PSU, ba kakak. Babi ibu beleguk. Atau bisa ditangwin alif, tangwin jabaran. Alif, tangwin JRI, alif. Tangwin PSU anturkeun. Buka bapak teh. Ani nuhun beleguk. Alah, ampun Gusti. Naon ieu teh mun saya mata alo naon? Apa? Naon? Hayang motor, Bang. Nah, emang motor teh murah. Ya, kudu geus umur 17 tahun, kudu boga SIM. Urang teh kudu ridho cecing dina aturan hirup di negara bawa agama. Hayang motor Abah. Gablek duit di mana aing? Ngiridit, Bang. Teu gablek uang muka. Buru-buru Abah. Siapa? Hayang motor Abah. Naon teh sia murucut kana tolong. Kita tadi aing hayang motor teh. Budak teh hayang modal meureunnya. Nah, atuh sia nyebut ngiridit teh. Ieu beteng kuy ngiridit. Coba kana tongong aing merecet. Nyalingit lain ngeridit sia teh. Apa? Naon? Urang teh tarucingan sok Bang. Tarucing naon? Ngisangan sia ge acan. Jo ngajak ke tarucingan tercing naon? Tahu naon anu bau? Tahu? Heeh. Tahu naon anu bau? Heeh. Ya tahu campur jeung tai. Lain. Tahu anu geus 3 tahun. Lain. Tahu naon atuh?
nu bau tahun tuh maneh goblok sia heboh satu ka urang ka dia ka tukang campur jeung waduk ongko coba teh ka mana Pak teuing nu penting mah barang hakana sia aduh saprap telepon Bima parantos nyiapkeun tanaga sareng emutan demi ngawangun negara Pak Herman sasana nyeri perih aing ti baheula omo dina mangsa main dadu waktu aing jadi budak kuliah sia ceuk Drupadi nepi ka ditaranjangan di harapan umum tumeh geus jadi anak kuliah sumpah di dinya aing can sudi rasaning ati lamun can bisa nguyup getih sia kurang ajar sang kuning anu jadi bibit rujit inung rurusuk can sudi rasaning ati lamun aing can ngebebekeun sareham sia aku tak puntang tak penting tening gada tak penting tening gelang santra kirana tak gorok tenggorokanmu tening pansana kahora tede mobro bener sah Raja Pat Mengerah dia sebab kafe atur aku terima setiagi ya sarumanget pisan ini kira tadi gitu kan tadi tarik ke ini alah mudah-mudahan agan sing salamet agan sing aya kaunggulan ulah abdi jagan ieu nuhun ulah ade ulah tengah teuing sia bisa yang panah anu nyasar ridho abdi mah nya nuhun bejaan gawir gitu
sabulan ngantosan Antosan Pak Haji Soleh. Berutan suping Pak RT tamin Cikarang anu bagus Iya, Pak RT tadi. tosan panutan Das. sumping Kaya terus. serasa bangket digantung dibantun gantun dalina iya dibantun mah warati manu bageus kantun dalina Pak Haji Bambang Sulaksana anu bageus pati nyering aya Haji mama Bambang Sulaksana. hari kanu jauh eta sok tiba suka teuing lamun pangki odi krep Ciamis anu bageus ning ida pajuhanna lamun son pangki tiba Ibu Lurah Maria Pasir Tanjung Pekadulian suka dibeli ku pati tiba Pak Haji Soleh Pekadulian Pak Haji Herman Balatanu bageus suka dibeli bupati Putra Pandukang Lumampas ya kang mandek setengah keluarga setengah king marga Alhamdulillah kan Indonesia rumanget ketinggal ku abdi aing aya geura ngalaksanakeun sumpah bahwa Bogor maneh kangge naon sih sia Ceuk Drupadi teh pan sumpah nepi ka ayeuna Candi Gelung jadi pati-pati di Gelung oge sanggeus jadi angir ku getih da situ sasana Itu kaki itunya itu janji
sumpah jeung nyana tuh kanya nyerina Kurawa luar biasa aing oge pan sumpah can Surya saring ati lamun can nguyup getih si Dursasana sami oge sumpah can Surya saring ati lamun can nguyup Coca-Cola teu kudu sumpah atuh kari jajan nu kitu mah nya lain ngadengekeun si Cepot ngan kitu we ngomong lagi halayan sisan kuning bejaan aing lamun sisa dewa geus bisa ngelehkeun sisa kuning ulah wae dipaehan kitu aing aya ngabebehkeun sarehamna kami oge teh kapungkur sumpah teh aya gara-gaduh bebek iya bebek motor bebek meri naonnya coy siapkan tenaga jeung pikiran empat negara setiaki cuma siap prakarya aya gerak panggih aing jeung di Dursasana pasti lila anjogna sama kehalangan ku pasukan wayahna babar heula ti hareup bere jalan aing pikeun lumapa ngajog-jog si Dursasana siap mangga pangsa lain saltik raja-raja anu ngabantuan ka pihak Kurawa loba keneh nu ngahalangan seueur pisan kan pasukan-pasukanana bangsa siluman silumin ulah sieun mah kan ulah sieun amoan kalau dibati kapungkur teh sieun ku jurik teh sieun ku nanaon hiji kasieun abdi basieun anu nagih oh nah eta hutang ada ka warung sih nya awarkop utamana tilu lamar teh catetan hutang unggul nya utamina mah eta ulut bala-bala kabeuki teh bala-bala teh paribasa ke balik nabeuh iya Rai Setiaki ansur lempur papan kali tulis daya oyong gerak dungi kana waktuna ansurna Kurawa aman geus beak eta mah aman jigana luar baru kararoksi iya tibra jigana sarene raja tentrem atuh iya sakitu aku kalau mama babat dari geusnya robot kali ya Satiaki saha dagoan kurang ajar Satiaki hadir orang kapil gawe aing pasukan raja miwa pasukan anu ngabantukeun ka pihak Kurawa sabab naon negara aing ngeureuseuh harta kekayaan terus dikiriman ku Raka Prabu Sudana ha aing kitu
maneh ti kamari katanya gagal sangat malah nepi kain masih kena hirup ya ayeuna mangsana bakal dicabut umur di ala nyawa dipetik-petik kaula tina negara Pansal seberang aing tong loba omong aya nyawa anjir nepi kerang eteng gitu si Hungna kumaha tinggalin ya makhluk araraneh gitu gue sih lain aneh mah untuk kawas anak begu bener mun ala si Hungna keur pipa keur naon pipa ngenyot susu dulu monyong dulu itu jahe manusia kayak gitu nah Gusti iya tanu gagal jangan kue kamar teh si setiap kilo loncatan ka itu ka di udang-udang ku abdi teh hese bisa dijelema ayeuna kue di benaran buktikeun ansur lepur papan ka ditulis teh halangan lain mijan assalamualaikum kaum kafir kain nyebut kafir agama naon sih itu ya Islam atuh ya manya Islam make ikat baju ieu belgu Islam mata dina hate lain dina baju mah kumaha we deuleu Rasul oge deuleu kudu make gamis nah si Fir'aun oge make gamis baheula nah eta mah budaya lamun sia bener agama Islam sok tarucing aing pangikeun naon maksudna sia teh hubunganna tarucing jeung agama Islam lamun sia Islam bisa ngajawab tarucing aing cerdas artina naon tarucingna kumaha carana ngasupkeun gajah kana kulkas ya moal abus teu gede lain abus henteu na ieu mah carana cara ngabuskeun gajah kana kulkas kumaha moal abus lain nanyakeun abus henteu na blegung carana teuing ya berarti sia mah Katolik lain Islam nah tina agama kana tatarucingan teh nyambung sia teh si lain kumaha carana ngabuskeun gajah kana kulkas teh bukakeun kulkasna pantona teh kaluarkeun eusina bus gajah abuskeun tutupkeun deui we sakitu maksud aing teh goblok nah sia teh teu mikir we da moal abus aing ngajakeun teh abusna goblok ieu mah carana bida-bida teuing bodoh teh sok ti dewek jika naon lamun sia bener agama Islam tarucing aing pangikeun naon bedana orok awewe jeung orok lalaki ai orok lalaki mah lalaki mah daging leuwih awewe mah daging kentom salah belegu naon bedana orok awewe jeung lalaki ai orok awewe mah disusuanana nganukur sama 3 tahun ai orok lalaki mah nepi ka aki-aki nyusu terus kelana tapi heueuh bener euy karasa ku aing aing mah kene diritan aing teu gantel heula teh teu suka ya oh bener itu tukang tuh panjang irung tuh bisa tatarucingan sia teh tikuring kumaha carana ngabuskeun kuda kana kulkas anjing niron nyontek aja sia mikir goblok eta teh ngabaja karya batur sia belegug
ulah nyontek sia. Mikir kayaknya. Yo, naon teh ngaranna teh nyontek? Hah? Plagiat tah eta. Plagiat. Tah eta sia teh mikir. Maka jeung kumaha gajah kumaha naon teh? Kuda, carana ngabuskeun kuda kana kulkas. Iya. Sarua jeung aing bukakeun kulkasna. Terus Sup kuda abuskeun, moal abus. Nah, apaan gajahna di jero kene? Anjing aing poho aduh. Ampun poho aing aduh. Ngaranna eta kahalangan ku susu teh anjing teh. Gara-gara susu. Aduh, kamu benjokeun ku susu aing jadi poho aduh Gusti ampun. Oh bener euy. Jadi naon bedana naon motor jeung si lain motor jeung aing aing mah jelema motor mah kendaraan lain naon aing motor mah Kawasaki ari aing kawas monyet anjing jangan setan teh. Sok di dewe naon nya mau mana Cikarang apa dia urang balapkeun gajah jeung kuda ka Jakarta heula mana nya heula kuda di mana-mana dina kuda mah tukang lupa heula gajah heula kuda goblok heula gajah nah pan kuda mana kulkas kene nih tadi anjing aing poho deui wae aduh Gara-gara susu. aduh nah gara-gara susu aing jadi poho kieu. Setiaki ya gerak aku nu sampean naon poe ieu bakal putus riwayat belajar tong dina poe ieu menit ieu detik ieu teh aya halangan aing maju kurang ajar dor ulah neangan sasaha lawan teh sia kurang ajar gara-gara susu aing jadi ambek ka sia dinu lega di dieu jeung aing sok ayo asa pergerak lain gitu kokonna teruara we Setiaki ya apa wani marang aku ora wani dening apa kulanang aja bola tegak ka dieu ya suram rata jaya merata nyekal sapuk bilang tato ada tulang pertiga Haji Mulati tegar ya pada aja kakek basah
mah geuning aduh. Luar biasa nu diikat. Woi, kadieu goblok. Nggak usah seri. Di dia juga ada kuaing siya. Gara samat inung bapak. Tungkul kana juput tangga kasadapan pililiankeun dunia dua papasangan. Kulon wetan kidu kalian kurang puting. Kalau dong ngiji poek saang salah bener we lalaki. Belilah oskadon. Anjing kitu. Naon? Nah, dua anak kuaing sekalian diantarikeun ka neraka jahanam. Naon kitu pinarakaeun sete dua anak ge. Ya, Cik. Nah, tua-tua ya. Lain di dia ulah kumawani ka jelema ieu. Nya geutik. Kayak gitu. Tah teh jelema teh sangar. Ieu jelema teh leutik-leutik oge keur nguriling neangan tanding aja serang neangan lawan. Saumur hirupna sanyahoon digetih sorangan. Ya, teu percaya. Pecakan dagor tak kusirahna kulingis. Kuat modal. Sama tidung bapak malek wae lain di podaran. Alah, mentang lu baca sih teh. Sok kayaknya waktu balikungan teh. Jigana euy. Naon? Eta malaikat geus netak-tak. Sia geus botaneuk. Woi. Goblok pisaan micen padeungeun. Woi. Woi. Sia. Bener. Sok sia. Napa sia bakal kapengkak ayeuna modar teh? Goblok teh euy. Eta digilekeun wungkul jadi lesot. Heeh, tanaga sia keur ka dieu. Tuturkeun we bae. Woi. Hati berat euy. Wah, kamu beutkeun aing mah sia. Wes. Woi ya. Lu goblok euy. Sebenarnya lu. Ya, lingas aing mah. Luar biasa ya jelema euy. Woi. Woi. Put, dieu. Aduh anjing aing kana teh muning. Akan saya lihat. Wah, tak kesat ya. Woi, wah, goblok teh, cukang irung diketrek. Woi, jangan tak atuh. Woi, dia, Asia. Woi, dia. Bogo pada laki siang ni. Gay saja. Rumah aing ini. What is that? Ya buat dia. Wah, siapa? Pek anjing, pek. Komoditi tak si goblok. Aing mah temboro nu babari nu hese di korobet. Wek ya saat dia madu.
Woi. Cebenang. Tuh, baik besar dia. Lain anjing. Baik kan ngejetruk. Dah ya dia. Allahu Akbar. Pusing gitu boleh ya. Yo, ya. Aing Bima jeung aing bangsa. Mangsa kiwari Bima moal unggul sapapanjangna kurang ajar Dursasana moal ngejas satu jam biasa kumaha daya Gusti nu wala dia balatam tama pabala taklir pinang urang aya nu potong turna semplak tak-takna kulan Gusti ulah sieun maneh aing anu bakanya harapan si Bima leres para renyon sirahna dibabukan ku gada balat-balat Gusti bibir jalan play. Gising
sok jadi tugana mata ulah badana mau ayah haragaan mun urang reja jajahan Pak Haji Bang Sulaksana Ayah, Pak Haji Bang mun urang reja Elika alam wiwitan Haji Bang Sulaksana Ayah kamarinaan Nyawang ka alam batasan pasti alalanyoan Menirup sewan-sewangan lepastina Saban edan Paci soleh iskana Wabami kasenangan Kampung nyorang Kehancuran Sangkana wujud harapan Haji Herman Balaka Makmur dina keadilan Bajuang ulah ijiran Bilari ridho pangeran Kurang rejam pembangunan rempuk duku Sauyunan pengayaan Sangkan kahonta tujuan Makmur dina keadilan Kaget kunirahan ningali Kaget kunirahan ningali Dursasana ningali papalatakna walad dia balat tamtama nu digotong nu digusur jeung sajabana di medan laga kalah namaan kasumangetan Dursasana ningali kajadian daya-daya ulah Gusti sanes teu diprihatoskeun sadayana nanging Pak balatakna walad dia balat tamtama nu potong beheungna nu semplak tak-takna anu rikas leungeunna luar biasa awas bagong ngamuk si Bima kayanana tak kitu ulah Gusti luar biasa geuning beuki dieu teh kalah beuki sumanget kalah beuki gararanas pihak-pihak Pandawa hai maneh tong make jeung nyarita kitu keur kaula Dursasana moal ngejat satu nyang beas Bima gerak aku kurang ajar poe bakal hancur Pandawa sanajan maneh kokoar pajarkeun derek nginum geti aing Bima manganukur samet ngagos supaya aing lemah lamun saksi kumat ngecat satu jang beas ayeuna mangsana dipetik pati jalan nyawa ku kaula hari maneh
sadaya-daya Gusti nyalakeun ampun. Bima mangsana patutungalan jeung aing kurang ajar. Datan nera tangan demane pakulingan rana. Datan nera tangan demane pakulingan rana. Pakulingan rana. Musuh satru kabuyutan raja. Bima ajakakeun bazot iblis. Geura aku poe ieu bakal putus riwayat bebekeun sareham sia. Uyup getih sia wae. Moal gila ku omak aing sanajan yen ancaman kumaha bae Bima. Bima geura aku kumaneh ayeuna mangsana. Sanajan dulur aing geus tumpur baraya geus beak pamilih ngemasing pati. Aing anu bakal nebusna. Kitu ge aing can waktuna. Dulur-dulur aing geus tumpur tapi aing aya kene dina harti. Aing masih kene di tangtayungan. Mangsana ayeuna maneh bakal diaran nyawa. Buktikeun Duryodana, Dursosana. Buktikeun. Sawios atuh ku abdi kan bebak uluna. Buru-buru sia mawa bokor. Mawa bokor. Kuat sipaheun. Bokor keur getih. Buru tong ambak aing. Bokor kage getih. Ye. Asuh mangga. Tenang. Gerak tungkul kana jugut tengah kasarapan pililian kedunya kulaja. Ajakakeun bazot Dursasana maju. Keras enak. Wih. Kurang ajar modal wah. Wadan nerakaton mangwaspada rakaton pada tumarangan mangwaspada nerakaton pada tumarangan genera ingkang ngalagan
Nalendra Prabu Batara Kresna nyawang tika angangan anu nuju tong terang pedang perang di tengah Tegal Kurusetra barang ningali ka hiji tempat Bima nuju disiksa ku Dursasana margi leur Dursasana kakungan aji belut putih ditewak begitu dikieu teh lepas wae itu kayana sastra jingga ya kadi lah semaka pihatur Gusti kamana si Dawala sareng Gusti Sadewa paling kalian bulan katingali dunungan maneh Bima nu mawi bulan aduh rada hariwang abdi oge teu acan asup pereup hiji-hiji acan anu keuna ka Dursasana leueur saurna teh bulan bejakeun ka Bima kumaneh corowokeun ti kajauhan naon kan ngeangan teh ngebul gua kabul taneuh ngebul oh sumohon maksana teh ngebul teh kepeul ku Bima di mana geus nyeka taneuh ngebul langsung tewakeun ka Dursasana seuseut engkena bakal katewak oh bisa jadi ulah siap bulan itu naon mana dari bawa bokor bulan kangewan wadah getih tak teu naon sok karena bokor heula kirimkeun taneuh ngepul karena bokorkeun heula sae bulan janten kangge taneuh ngebul mah bakal seuseut pecahkan Bima kurang ajar kan albon ieu cek taneuh ngebul jeung saudara teh belah beurnaon sia teh taneuh ngebul mon beli bade meulem daging apa Dursasana teh leueur kan ku taneuh ngebul mah tiasa ieu teh cenah ya ngarti ai adegeun ai luas reos ya gelut teh maju kuraja iya woi iya kena Bima lesotkeun aing lesotkeun kuraja aku kapunten lesotkeun kuraja woi Bima lesotkeun kuraja Pati hutang tiba motor siya wah woi lesotkeun Bima lesotkeun kurang ajar lesotkeun Bima hai motor dibanting-banting kurang ajar geleng naon Bima siap bangsat siap modal siap lain ya kan kekegan nuhun bos cekau dia oge cacak ku taneuh ngebul komo lamun ku korong ngebul hari aing naon aya tuh aduh
sokir aing motor dibuat-buat Bima. Bere kasempatan aing pikir ngalawan. Ajo tos tenggorokan ira. Tenimpan sanaga. Lesatkeun Bima. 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 Ya. Anjir. Tapi kalau pulang gitu jangan bodoraka begitu ya wah gimana bokor iya lah Bima wah binung kan kan? Waduh. Sumpah lebih ka dilaksanakeun gitu. Kawas nguyup Coca-Cola itu. Nguyup Fanta merah. Raya! Dorsasana gugur! Dorsasana gugur! Sasana gugur. Jelema nu receh. Hidup Bima, hidup! Hidup Bima! Bade belum. Ya, ya teh. Bawa ke si Aceh Drupandi di kemah. Si Aceh cenah ngalaksanakeun sumpahna di angir ku getih si Dursasana. Baik, kade bae sia, kade bae. Oh, atuh. Ai ngeunah henteu kitu mun dikos. Tuh. Anjir. Asap coy. Tuna lampah eta kacarios di palih kaler. Nyaeta ieu sang kuning diiring ulah dia belakang tamas semata tarung sareng sadewa silih tembak ti katebihan